sohor bae. Mak Icem, Mak Icem. Bapak Icem ngapalin gitu deh. Atuh batur mah cong, wak cabalak mang ulah digenangan izin ka urang ge teu bisa ngibing gitu batur ge. Sudah sajalah. Ngapa pula kau? Lagi kau kata aku bunuh kau. Sohor bae. Kejo, kejo. Beak wadangna ge eueuh. Ai diomong mah hayang menang sorangan bae sia sohor enggak kasihan belum parsana mah belum bisa ngibing belum kagadangan kos kitu gue ibat gue salah lapan izin ka urang ge parsana mah sateng ngibing kosong kitu bae bapak aing tepikan kos kitu meneh. Berarti masalah lampang sama itu sang ibing si orang yang gak nangkep lakep buka belajar tak naon tak datang ke bangun berarti gak salah lampang tiba hula kos gitu bisa gak gendang sesuatu gak gaya nampak pan isin baru nengga orang dia paling gimana si ocok tuh bisa ngibing yang tiba hula tiba penamu bapak pan pinter nangkep sesuatu gak gaya nampak kami nampin nanti ngasih ngel poti ngopin nang sungut aing bapak pelawari mentak kopi bapak pelawari mentak kopi sekalian yang Ih pakem amat rem. Gadatan jaman sekarang maremna rem cakar. Hayang bararet. Anu nyepot teh nyepot. Cakram. Meureun. Aduh botak aing. Yeuh, uyuhan pamajikanna. Aduh, aing copot bae. Aduh. Bina-bina teing atuh ya aing asal nabe be ya kaibunan timbul penyakit batak tambal ban nutup lut eh pan tambal ban batak ina ieu tikoro batuk heeh sok batuk lamun kana irung teh mah jadi penyakit teh penyakit salema aing mending salimah deukeut parung panjang lut napan salimah salesma anu sok ngalelehe leho lamun lehong si garing teh naon cong ngong korong weh korong sia ge salah ya aduh iya an alhamdulillah nabe iya si antok tah sok nganyahokeun ka aing lamun aya nu manggil sok bebejak anu hayat hajat cenah kakak ulama lamun di panggung sok boga penyakit batuk cak bapak hajat teh tenang toh tenang toh masalah penyakit mah aya ubahna cak pah itu cak pah Herman teh tenang mana pah Herman nanti kadangnya iya kula ngekeh janji ongkoh nih dibakon ubar lamun kula batuk dari panggung BAYARAN aduh tuh kadangnya kene baik pan kula ngekeh baik nges janji jeng si Anto BAYAT aduh ya Pak Herman keur ngitung duit kitunya anu penting mah topeng ulah dikurangan be Pak Herman ya kula ngekeh baik gara bawa ka dia atuh eta ubar penyakit batuk eta pan si Anto geus janji geura bawa ka dieu teh pake kotok. Kadi. Naon aing teh leuweung kitu. Hei, leuw canggol. Hei, potong jaket dia, hei. Naon eta nu nangtung? Kadi, hei. Alhamdulillah ai boga penyakit batuk mah hitut-hitut bae mapelem. Siap ye penyakit sok ngisinin. Ngisinkeun. Heeh aing memeh mabeh nabeuh ka dieu teh aing risuk geus dibawa aing ka Sukemas padahal mah. Asana aing paeku si ulu dieu. Kan paeku kula. Ngabeunekeun sora maneh bae. Maksudna? Puskesmas aing puskesmas. Heeh, di puskesmas aing teu rek cageur dibawa ka Menteri Kaliningan. Mending jaipongan lu. Kan jaipongan. Klinik, klinik. Tukang suntak. Suntik. Heeh, disuntik teu rek cageur dibawa ka dokter aing di Jeknong. Kunaon cong? Kunaon? Kumaha maneh bela? Hayu kitu. Nyerah lu. Capek ngabenerkeun? Moali benerkeun? Nyerah. Nyerah. Oke coy. Awas janji. Janji. Daek menyon. Ah, hideung ngelos leus. Tolong bae geus moyokan. Ulah dibenerkeun omongan. Swear. Awas ya. Aduh, ieu aing batuk teu rek cageur mental lontong ka saha atuh. Mending kotoprak subuh. Hihi, pan katoprak? Tulung. Ulah pan cek ulah dibenerkeun janji.
aing poho. Kamu pelupa ya. Aduh, coba dulur. Coba ocong menta-menta lutung atuh. Mun aya mah nu gede kingkong, Lur. Pan kingkong. Tulung. Ulah dibenerkeun. Aing poho. Poho bae junel sia hirupna. Pan tadi geus janji, aduh, kita kolot ya mak kudu minta tulungna cenah ge ka luhur cenah ge. Gusta, Gusta. Bener kan? Oh, jengkel, jengkelan bu. Jawab cenah ge, bener kan cenah ge cong. Gusta, Gusta. Jaboga hati ya si ocong orangnya. Gusta, Gusta. Aduh, aing soek sungut hang dibenerkeun. Awas cong. Ya omongan aing penting ieu lamun teu dibenerkeun keudeung aing balik ka imah siap dipeulang ngan pamajikanna di paling kuing suputeun. Lur, Gusti, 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 Gusti. Anu ngan dibenerkeun? Deh, di paling bikang aing heeseung saha aing ge. Lah, tah hayang ieu ka pamajikan mamang. Kosunya ho budugan lain buduk tolol naon eta mah tako menyata atas segede bisul. Hah, si emang kajian budugan gue kumaha galon ulah loba omong amun diperiksa kok isok dilamot. Aduh Fadil kerputing kuing pamajikan diperiksa cek kuing pake celana berem palang merah. Hajar bae polisi yo lah. Corok sia. Aduh. Aing kudu mentak ka saha ieu. Bapak mana? Bapak mana? Di mana? Di mana? Jonggol. Kekekekekekekekeke. Keur waktu abah aing ninggal amanat. Cong sia mun boga panyakit batuk, datang bae sia ka kuburan. Ke didinya kuaing dibere warisan 2 meter persegi. Suwe eta tanah jeung ngubur aing, Lur. Mana nyaba oray? Abah kadal. Emang diganti? Olay. Ulah dibenerkeun. Aing pokok. Nah, sia katipu. Oh, itu ningkring bedi tanggal kayu okos naon, Cong? Menek. Hei, manuk. Ulah dibenerkeun. Oh, aku lupa. Aing poso lupa. Oh, abah oyay. Namun batu kula tadi cager abah oyay. Wayahna ocong gercekek. Luhut, can hayang pae. Kunaon. Can nyandung. Ayo, deh nyandung. Sama jenikan hiji kita keparat belagu hirupna. Sugan. Ayo, ulah nyandung. Kunaon. Turutan urang. Oh. Cukup hiji urang pamajikan. Di mana? Solear hiji. Solear. Kedua agung hiji. Kedua agung. Curug hiji. Wah bu, si ulu tukang gali sumur budak kieu. Iya. Lud, urang ngace bola kumagi urang geus teu aneh dudnya. Iya. Geus asing komodi dia urang geus 2 kali. Benar. Baheula ieu keneh. Ayeuna ieu keneh alhamdulillah bae teu oleh bedek nyeraksian ka udang dudnya. Atuh iya. Urang tanpa manehna moalena naonan? Benar. Manehna tanpa urang moal nu ngahibur. Ih, pancak urang dia ge memes sore-sore ulang neureun monyong heula. Nah kitu. Oh, jeung hidung mah teu ka dulu. Atuh iya. Tah urang sunah geus kepacaran geus kamanatan. Ku sate. Ku soto. Sate ya. Apa si bul jahat? Atuh maling naon batur? Dipanggil urang. Bapak Sibul Hajat. Tah kitu. Sibul jahat teh kieu. Ngomong padung ael bari kaputan kuing teu biwir. Bapak Sibul Hajat. Sibul jahat. Sibul Hajat. Sibul jahat. Sibul jahat. Sibul hajat. Pak kurang 2 bungkus ya. Halaman teu salah ngaranna Herman. Hah? Herman. Ulah Herman bae. Teu kolot teu budak emang bapa. Pa Herman. Lamun bapak. Heeh. Lamun uwa. Wah Herman. Mun kakak. Kak Herman. Mamang. Mang Man. Lamun kakak. Kaman. Lamun 2 kali. Kamang Mang. Lamun kuku Kuman. Cek Pak Herman ke Mang Ocong. Walaupun saya geus teu aneh, yeah. Teu asing ka putar tolay. Betul. Wayahna lamun ka parang panghiburkeun. Cek saha? Herman. Oh, cek Pak Herman. Kumaha cenah ngomongna Pak Herman? Jadi ngomongna kieu. Saha? Herman. Kumaha cenah? Cenah Mang Ocong. Namun serta gede milikna pula minta dihibur. Cek Pak Herman. Herman. Namun cek Bapak Hajat. Ha? Beda. Bedana. Cipan seuri. Bingung. Cipan bingung. Herman mau hajat asal.
Atuh pan tadi Cak Pak Herman kumaha? Mang Ocong, lamun ka parang sedaya milikna kula mah tadi hibur. Cak Pak Herman. Pan cak kula ge Cak Bapa Hajat kumaha ngomongna? Lieur sorangan mah. Heeh. Ih. Cong. Heeh. Ipan oh bahasa Bisari gitu. Lain. Oh kumata. Lamun ke parang kula mah tadi hibur. Cak Sa. Muhajat. Oh lamun Cak Pak Herman. Tah ieu da kan bingung ye. Mangkana eta keneh jelemana? Heeh. Mang. Heeh. Cih, Bisurian. Lamun ke parang kula mah tadi hibur. Cak Sa. Herman. Cak Pak Herman. Lamun Cak pamajikanana. Tah gitu. Heeh, gitu. Pamajikanna beda. Kumaha? Mang Ocong. Eh, pamajikanna awewe lalaki Pak Herman. Awewe. Atuh ngomongna kumaha? Awewe. Heeh. Kudu bae lud. Atuh iyalah, menyentokan. Deh, eta puntut puyuh. Gua buuk sakit di ofenan bae. Mang Ocong. Nah. Lama ka parang kang nada kula mentadi hibur. Pak Herman rek mau pamajikan kieu. Adon dibeuleum aing. Kumaha cenah? Mang Ocong, lamun ka parang kula minta dihibur. Eta cek pamajikan Pak Herman. Hayu cek Pak Herman. Oh, darah aing dak. Cong, lamun ka parang kula minta dihibur. Cek Pak Herman, cek pamajikan Nana. Mang Ocong. Heeh. Lamun ka parang sadaya mun kula minta. Serengkeun Pak Herman pamajikan ieu ye. Asa dicemplungkeun lud. Heeh, gitu. Iya kula. Saha? Herman. Hayu nu hajat. Ocong. Hey. Oke. Heh, jadi urang ibu sengaja nya kajiban urang tugas urang. Komo urang ngajak ke batuan loba. Heeh. Oh, urang bagi-bagi waktu. Benar. Ulah asa-asa sampai jam 8. Urang ngahibur urang dia. Sampai jam 8. Hayu balik. Jam 4 bae lah. Atuh di kelar batur di dia. Mun ngomong mantuan mukaan panggung. Masalah kitu mang, sarajan jan loba ada babaturan ku kumaha pan beureun tu ngaromong bae tu di tukang pan angin-angin ka ditu. Pan eta ti sore pan nambah tinggal jentul di dinya. Keur sinden di luar mah henteu bau. Oh. Barang mamang ka luar. Maju. Bau. Oh, sinen di luar mah teu bau. Heeh. Barang aing keluar bau. Bau. Hah, barang aing. Maksudna sinen di luar mah sareureungit. Tuh, oh, urang keluar bau. Ai mamang barang mamang keluar melejit. Herang ya lu dia. Heeh. Cang gosok gigi meureun. Ah, nu mantak hirup mamang isuk-isuk kudang es gosok gigi. Atuh aya kembangna pan. Atuh aya nu kumaha tembangna? Kembangna teh urang cek. Kan pepelingan teh ka budak. Urang bahasa kan sekolah. Heeh. Dipekan ke guru. Bangun tidur ku terus mandi. Cek urang tak pake sabun, pake sabun. Oh, gitu. Eta keur sekolah. Mana bisa? Bisa. Urang guru maneh murid. Oh, jadi maneh guruan urang muridan. Iya. Meredan ya bisa ya, siap bangun tidur ku terus mandi pakai sabun bisaan iya bisaan tidak lupa menggosok gigi pakai sabun hayang ngabudah sungusi ya ha, pecah mamang pakai sabun atuh gosok gigi pakai odol pakai odol pakai odol pakai odol balik lagi iya. Bangun tidur ku terus mandi eta pakai sabun nah beda ya bangun tidur ku terus mandi eta pakai sabun tidak lupa menggosok gigi eta pakai odol abis mandi ku tolong ibu cuci piring cuci eta oh itu bagus aing gua si bolak-bolak oh benar oh Kang pura bangun tidur ku terus mandi kita pakai sabun pasti ya tiholain aing benar bangun tidur ku terus mandi kita pakai sabun tidak lupa menggosok gigi kita pakai odol habis mandi ku tolong ibu pakai odol hayang kepanasan masih ya nah. cuci piring membersihkan tempat tidurku pakai piring piringnya pepes kena bidit masih ya rahut itu eta gosok gigi. Naon? Tenang bae sih. Masih tangeh. Iya, mamang gosok gigi. Muka sikat. Naon? Minyak sikat. Ih, ulah campur-campur sikat. Sok eten kuman. Ya lah bagi-bagi kuman dikit lah. Ayo gitu. Oke. Awas. Jatuh. Iya sikat mana lut? Oh ini lojor amat sih sikat. Peranti kula tuh kan jatuh. Ih, untung ada helmnya. Senyum Pepsoden. Aduh. Anak sakali gue kek. Nyai belin. Aduh. Gigi calon ya tak. Tuh mantap. Mantap ya lu sikat sama. Senyum Pepsoden. Aduh. Anak dua kali. Nyai. Mang.
karak dua kali ge silo eta neuleu mamang ngenyer ngi. Silonya. Silo. Oh, nang ngagoso. Heeh. Kumaha kadeuleuna? Geuneuk. Ha idih. Hes geun kono. Senyum beb soden. Aduh aing. Rontok-rontok untu aing geus. Anteran tanya neta nak kayu. Aduh, gawe lah. Aduh, ngomong hayang, tengah ngomong nyumnya itu huntu lah. Layangan pegat. Ya bejak ke mana lah. Sakala ge tapa komon mah bener lutnya. Ya, jeung panjeung mah bisa bertukar pikiran, bisa bertatap muka. Iya, Mang, tungguannya. Punten, A. Nah. Mang, enggak, Neng. Tai mah rupana tamu, Jang. Aya tamu urang bodo. Jejong wae mah kadinya, ah. Sabodo ju. Jeung goeng tamu edan. Atuh Mamang deuleuh heula di kaluar. Mun lewat mah lewat, assalamualaikum. Awe jeung Bikang eta. Ay sora bagus keluar kos kieu. Alah, ari pamajikan mah mata beureum mata hejo ngarek-ngarek salaki. Teuing di dieu keur ngabacot bae. Si awe gede amat. Awe gede amat kawe pan dipilih-pilih ku ateh nyaran neneng keur gede. Eh. Ya ingat ke pamajikan, ari ngomong ke pamajikan, Neng. Acana reka rancahaur reka Iwa Pak Herman uwuh baik orang di dia kan gak baca yuk baik bisa ngejap tubuh-tubuh nyatuh ya isya sahah sih siya sahah tanya kamu lu tuh ulut kernaun sih ya kernaun tuh merhati kan gawe gawe tak coba ke pemajikan ngestengahku iya kan neneng tepen panjikan ocong ocong aja salah lagi pemajikan ih mit amit bekinya pas tulen beki yang udah modat yang kok segitu mulut amit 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 secara kerhayang mamit mamit eh hadir sia acak-acakan amat ini kajan acak-acakan los dipake tilo nah ini Pak Herman makolot lepas ya wow. Ayo buku nama ngestinya ke pamajikan Neng tak buka kene kolot pengen dari bapak serahkan ke kolot neneng ke mapatan neneng oh, ayo bingung siya tesah sih siya tesah siya tesah neneng kalau muntah dipelet dan gak bakalan jadi wah banget siya wik siya meren wey ayo mending ngaburang jadi pelet kolot-kolot Ayo nabe ngomong-ngomongkan di tempat umumnya. Oh gitu. Neneng gak lamun dipeletan najis kudu kawin ka ocong. Jong, nek dipake di moal ku sia. Moal. Nek dipake ku aing. Los beuki mah sia. Sia beuki. Naon? Ah ieu, dipake Maluku. Oh. Balik sora pake naon tuh hayang-hayang geuy nu kieu. Oh, aing mah sapi banten ieu. Cekeun mah kebo meureun. Aing mah liat maneh, maneh nu teledor. Panyahoan aing kuraban lele make pelet kudu pelet tadi caplok ku sia. Makana acak-acakannya kajen acak-acakan lo supaya orang dia narap suan ngon hayang dibelum sih ya ayo buku nama ngesmuh kan neneng-neneng gana kiaran orang dia toh bos neneng saha Udin tukang kayu bos kayu mana nama jangkung jomana dedek awuh gitu boga pemajikan mah
lamun di sisana kuat begitu ya. Itu pamajikan mah calon surga kudu nu kieu. Oh gitu. Sakajeun teh digebugan ku salaki, dikusruk-kusrukeun ku salaki. Nuhun bae. Tetep nuhun bae basa neng mah. Modal los. Oh gitu. Ku hayang urang asup surga. Oh bener. Hese neangan pamajikan nu kieu cok. Hese nu kieu mah udeuy nu kieu doang. Ulun. Teu cara keur hayang ka neneng. Heeh, kitu. Heeh. Neneng di jero imah ge keur ngejo keur goreng lauk mun rengkas. Awewe edan sia. Aing geura lauk sia mangusulkeun ulun ka ulun sia, pae ke ulun deuh. Hei. Lo budak leutik isin. Kurang lut? Kenaun? Purpose-nya? Purpose? Pamajikan sia eta. Maju. Penyogok. Mana mah jaya dua, ACDC. Hei! Adi, ulang isinkan. Kehola, aing gampang jemput sama sia, ocong-ocong mana? Ocong mana? Atau Tapi ini terumasa moga bikang sia sia ini. Terumasa tercara kerhayang kan neneng. Jangan di tengah peti keretek baik di bilik neneng. Nah, rinyuh aing. Nek kurang kumaha pemajikan mah pipi nges pake wedak. Pipi nges pake gincu. Ya mata kurang kumaha disedok-sedok kencang saha yang aa. Kurang kumaha neneng. Tapi aing gilan bos ya. Ulun. Kurang gitu. Wah, ayo dicium. Asap. Eta meureun di dieu dibere panjer saeutik meureun ku Pak Herman. Oh gitu. Marah-marah ka imah. Sial. Atuh batur malot jadi penganten teh. Ka Sumarekon, ka Parung Panjang. Terus? Ka Tanah Abang jalan-jalan. Atuh ieu mah meneh mah di rumah sakit Kodar ngaringkuk bae. Emang kunaon? Aye bae ku ngobatin di ngukuk bae. Ayo padung ngomong sih mah sial ya ngomong. Emang kenyataan. Kayak mah heueuh bae aing. Emang marah meureun di ditu mah lod urang ge jengkel. Jengkelna. Batur manek di mana-mana teh usaha balik babawaan. Oh, lajut. Ya mah eueuh deui keupat deui ka imah. Oh, lajut tang ka imah hayang ngopi. Atuh hayang ngopi marang urang jengkel. Cicing bae. Atuh teh urang ka kamar. Aju di kamar. Atuh nangkarak bae urang. Lajut. Atuh nyana meureun ka nyaran urang nya. Nyaran neneng aya di kamar nangkarak atuh nyana ilu ka jero. Aju. Aya di luhur beuteung urang neneng cicing bae. Jahewa. Jahewa. Eta mah cicing beuki bae. Batur mah make cincin di leungeun. Si di beuheung takos kieu sia mah ceurit cincinan. Ngomong-ngomongkeun ka pamajikan uyuhan ieu lamun teu kulin warawi mah bae. Pancen si awe nu warawi. Awe teh lalaki aya tenaga mah nya ku hayang make cara batur. Now. Ginaon tugas amat. Pan bareto mah asal cenah emang serba salah. Lut bie cenah ngagandoy. Teuas cenah teuas amat teh kurang kumaha neneng ka pam. Tapi saya mah teuas teuing eta. Supaya aa nafsu. Coba bisa goyang sih. Ih atukan menangkeun neneng jeung karokean keur baheula. Karokean. Atuh keur karokean neneng menang jeung ocong ye. Jeung saha? Ah jeung aocong. Coba bae. Nah, dia tinggalikeun goyang neneng. Kemana kemana kita? Cek kana mah tunggul awi buku hulu jelema. Hah? Mejus. Cek olah-olah saya hitut. Atau dia kicing majing. Ari mejus nak. Hitut. Busun. Saotik. Ya. Ulah kekian isin aing kubatur isin. Pamajikan-pamajikan bae di mabe cicing. Nongkar di nyusul isin. Ulah-ulah kun anu isin. Punya nek sorangan ke isin. Kunaon. Kau untuk kekian memual ke para banana. Oke, balik lah. Aa. Kunaon. Neneng minta izin. Sia gede-gede neneng kan ya. Awak sia gede kebos ya. Sama pancek tadi gak disebutkan ku hayang asup surga. Atau aing gila nemu neneng-neneng. Gila. Neneng rek ka puskesmas. Sia gering. Hah? Gering.
atuh lain gering bae rek pusing sok kudu izin. Naon tuh? Rek nyentik kabe. Nini di bengking. Tah nini teu budak kora hirup munggal peuting kieu bae mah. Cuma jorok kasih hirupna. Ah itu jorok kumaha emang bener. Oke, aing balik lah. Hah? Balik ke. Balik. Oh. Tuh balik awas. Ngejo can. Ih, makan irek bebeja ka Aa. Lamun eueun neneng can balik di rumah sakit teh dahar mah geus sadia. Oh. Lalap kacang geus pete aya. Aya. Lauk asin nang goreng aya. Aya. Otok ulah di daharnya. Nang goreng geur ngerem. Duh. Siapa hakan ka ditu? Otok kerem ka ngain kun. Oh, balik kitu. Aa, neneng bingung. Naon tuh? Ieu neneng teh asalna geus 3 bulan hararena. Cia nyiram beureun. Ah, nyiram. Penyakit emah gua. Ah, emah aja teu emah gara-gara asing angin-angin. Gara-gara gua jam 2 doang ya. Jadi ieu perasaan teh hambar. Hambar kunaon? Aya kahayang meureun ieu nya. Naon tuh hayangna hayang kacemplung ka sumur sia? Apa hayang ka kali cemplungkeun gua ieu? Ih. Bun ieu ceurik bae cenah hayang ngarokok. Saha? Ieu nu jero beuteung. Najis doing. Daek boga anak kaca. Anak saha? Ih, sok tadi aku kene bae ocok. Iya anak A, anak A. Cadona. Wah, cok garok wah. Eta aya cincin. Wah, garok wah. Hah? Tuh. Kamari mah kapanggih teu ku awe teu kudu dipenta, Lut. Asal A ocok, meuri soto. Ocoknya meuli baso. Pamajikan meminta rokok bagi hese. Si mandalungan si bingung aja. Daek burut segede gentong. Aya ya. Si nyumpahan burut kae. Ocong mah. Ocong. Disumpahan burut si embung. Ih urang mah daek burut. Daek. Kok mau cicing di Jakarta mah? Musim banjir, ulah naek nanaon? Naek burut. Naek burut be embung. Eta rokok naon ah? Samsu. Samsu eta naon? Samsu. Ieu mah beusi tiriseun ke. Nenek ayah pamajikan teh ulah sakit tuh A. Angin, musim angin. Lamun beye pertengahna. Mana coba lamun ulah sayang. Iya, jeung pamajikan aya di pamajikan. Eh, neneng. Bener. Ke mana keun? Iya, tuh ku neneng rek dibawa balik. Eh, siapa diselipkeun ka dinya? Eh, nek cokot geus gila eta geuna. Ka dieu ke ka kantong lah ka dinya. Tapi jadi dia nenden mah neneng mah. Nggak gitu sih balik lah, kayak balik. Baliknya, oh. Awas. Tuh balik ke bawaan ku neneng. Nggak kayak aing gitu. Aing neneng, cuma hayang. Iya deh. Lagi naon ah. Cing, lima. Ngajulna. Di, aing resep lampuan ge. Hajar. Nu kencang, ada kencang. Kurang kenceng lu, dikri. Dik, kenceng aja, kenceng. Ayo meresep, jangan modar yang jangan orang dia. Setan sih ya. Oh. Barang tembok yang rene, mau tanggung jawab sih ya. Aduh. Ayo gitu awe lu. Pahit gitu mah. Jumbo kayak wal bagian. Iya HP muncara, HP male Nokia, Lebe. BlackBerry. BlackBerry dusun. Samsung. Saung. Samsung. Samsung. Anu sok dipencetan di toel-toel dia gitu tah. Cocolan kos sambal.
Jawa iya bisa ngomong jelema ieu. Jawa ka ulun. Aya naon? Kapogoh heneng leungit. Atuh dicangcang ku sia. Kapogoh ge kuat leungit batur mah eueuh. Saha kapogohna? Mana nya? Tuh dihadap kudu kitu sia. Hei, sia anak batur nu teu bungkus tak sentak. Saha kapogohna Eneng? Lah kebo. Oh, kebo kapogohna. Sia Eneng. Eneng maksudna. Aocong. Aocong bosok wae. Kek. Oh dewa. Beuteung gede, teu ka bawah. Kek sahanya. Aocong. Di mana Mang Ulud? Anu sungutna monyong. Aduh Mang Ulud Arjuna. Oh, astagfirullahalazim. Jong setan jemuruan. Pantes. Pamajikan tak terasa rasa padasi saya naon empode ka salaki. Kacakan sebutan kacakan bae. Lain sasaha eta mah babatu. Eta kumaha? Babaturan tanyakeun ge. Apa nenek kurang kumaha? Apa nenek kurang heunah? Kurang. Sayo. Kurang gede sia mah. Ayo sayo. Tanya. Mulai deketan sih mah bengal sih mah kak dia bekeh kak dia bekeh ya lah neng lah masen wajar nanya anu dimana ulah deket aku mau jauh neng ayah dibuka iya kan pemalas laki neng sian beneran ah itu kamu aing mah ayah tau kak dia. Ada ketawa anjul-anjulan, goblok. Balik. Oh, oke balik. Cek mana ni kak? Naon? Supahun naon? Tiba tu rokok aja tu supahun tu. Oh, masih nyopas ya? Oh, si tuan kanggo. Lain asal. Oh, kau balik. Balik awak. Lagi ni. Maaf neng, cocokan itu. Cemburu lah mencari-cari mama. Mana Mang Ulud? Aocong Mang Ulud? Aocong. Namun bener-bener Aocong anu monyong teh tamanya nama keur ngopi asa atuh di Doming, di Doming. Heeh. Di mana? Tu grokeun we grokeun. Ish. Di mana Mang Ulud? Ge. Ish. Kunaon ditampilingan, Cong? Oh. Iman kuatnya, Cong. Si Imin uyak bae ka Bilatung. Moal ngomong urang mah ngomong. Ditu meureun nya. Ah, gerakan. Ai si ulud hideung ka deul aing. Aa. Hei. Aya weh. Mang Ulud kadengena koro sakada doang. Naon aing kadal kitu? Tuh berarti tuh berarti tuh. Heeh. Berarti teh. Aa ocong eta. Aa. Hei, tempe bulukan ye. Aya weh. Sok kamu woi pura-pura kagak nempok aku aja jangan sampai begituan iya Mangulut. Kau nah. Anggap apa aku anggap medan widih kau Mangulut. Siapa hah iya si Aa Aocong pancen aduh Aa neng menean ka kolong-kolong moal kapangge jaing malin undur-undur akan gadinya iya neng kabogohna kabaduh Cong ngimpi naon kerepeting sehat kangen ada orang Andia pak boleh ya boleh eh polakan mau naon aku kasaleo aduh nuk itu mikir belajar Cong tata terus gitu ish kuna dicabokan baik itu menangkap towel oh gitu di mana baik Neng enggak, kan baru nyaho iya banyak awe baru nyaho baru ketemu lagi iya Neng kalau pakai bahasa Indonesia itu yang rada deresan iya ngerti enggak, Neng ini tinggalnya sekarang di mana? Aku enggak pernah tahu rumah kamu bener sumpah bae ngogar aing mah lagi sepak bebek hei ayo si nanya kan temara nanya si nanya
Nanya. Eh, Neng, siapa rumah sih kamu sekarang di mana? Begitu. Saya kalau tahu ke sono mau main, atuh lah mau getak-getak. Oh. Eh. Ya. Hah? Naon? Naon eta? Oh, gitu. Oh. Wah, nang tumen, tumen teh kos ulut teh ieu ya. Naon, Nak? Ya, bibirna mau kos ulut. Sial. Kang Ulut, Neng mah kangen jasa nek ngahibur si Asa kedeun nya mah. Oh, aku nanya dulu ai maneh saha ini? Aduh, Neng. Iya. Neng. Neng mana? Neng. Neng yang dulu. Neng, Neng. Neng, Neng, Neng keung geura gede geur rajangkeung, kejangkeung cekek setan. Oh iya, aku ingat tuh. Neng yang dulu di sini dulu. Alhamdulillah. Iya, syukur. Alhamdulillah. Aca geur A. Saeutik mah. Ocon A, ocon, ocon. Ocon gedidinya, iya hese ye. Hese disafingan kieu mah. A, ocon A. Kumaha mang ulun dari ocon teh mang ulun? Hah? Anak timang, anak lahaja, anak lahaja. Jalan-jalan. Aya enan mang ulun? Ka panggih jeung non, jalan-jalan. Ya tuh. Heeh. Ka panggih jeung kuak. Kuak. Nyanyi-nyanyi atuh. A. Dihibur ku Neng. Eh, tadi teuas itu tuh, tadi mah tuh. Yeuh na yeuh. Heeh, bener. Siap teuas teh. Ah, siap. Dia mah kasar. Anu tadi teuas. Ieu geus itu asli deui. Pemajikan. Oh. Pemajikan tadi teuas. Si Maryam mah tolong. Hayang ditantangan sieun garage. Ayo, coba ka jeung Neng. Ayo Mang Ulun. Ya. Pemuda pujaan jadi artis bukan cocokan monyet. Lah siapa mau dikaci? Cokin nak kos gitu. Si yang ada kat yang menu tadi bahaya. Nung mana? Kita sudah deket-deket atuh lah. Nung mana ge? Masalah nanang, orang mah gampang. Iya iya. Ya udah ke saya ayo nang gitu nih. Tah balik kuma. Lah kenteng bocor deui. Iya mah, ku ari mah zaman nu bocor-bocor, nyemang ngeulutnya. Iya, coba softtek aing mah. Iya balik rubuh. Oh nu rubuh-rubuh ku ari mah. Engga santu. Ih, lama lah. Ditah naon? Ih. Aa. Heh, baliknya. Heh, aya ayo kunaon tuh? Embe di mah aa rek reuneuh-reuneuh. Ya. Geura cangcang be ajuna ngareuneuhan be geus. Heeh, geus. Mang Ulun. Hah. Nek dibawa lah si Anya. Heeh, geus, ka ditu cangcang paraban ka ditu. Heeh, geus. Ke mana? Balik. Balik. Cong. Huh? Diajak balik ku embung. Heeh. Geus ku aing be dihakan. Da kitu. Hah. Insyaallah ku aing rajit-rajit jeung. Yo. Mah. Dadah. Dah. Oh, geus. Ya. Heeh. Baya aku misahin tuh. Ya, mangga Neng. Yeah. Diangsongan ngomong ya. Dadah. Dah.